Tut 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 tut. Wah, ari naikkeun darah kumaha caranya mah nya? Kunaon kitu darah rendah mah? Lain wa euy, ari heueuh teh dipariksa ka dokter teh geura. Golongan darah teh nol we terus teh siga batur. Aya A, aya B. Nah, nya ke dokter teh siga nu ngewa, ngewa ngewa kunaon, ke kunaon. Kesebel dokter teh ah. Iya si Mamang. Lain maksudna kitu eta teh. Darah Mamang mah O lain nol. Atuh mah robah saumur hirup ge. Oh, gitu aing karek apa wa euy aing sugan teh. Nah, ieu mah euy kira-kira mun dokter disobok bisa mah urang teh hayang siga B siga batur. Hah, aya sugan teh ngartinya si eta.